dan utobat nasuham atasnya tifayun ini dibahasnya utobat nasuham. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin amma ba'du. Ila ratina bil mustofa sayyidina Muhammadin rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa jazihi wa dzurriyyati wa ali batil kiram lawal fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila jami'i wa ni'min al-anbiya wa mursalin wa sahabati wa tabi'in wa ulama'i lamilin wa al-fuqahi wa al-muhadisin wa al-qura'i wa al-mufassirin wa al-a'immati wa al-mujtahidin wa al-muqannibidin wa ila ahli sufiyyati wa al-muhaqqiqin wa isanin ila yawmiddin. Bismillahirrahmanirrahim. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila jamil kubur minal muslimin wa muslimat wal mu'minin wa mu'minat min masyariqil ladzi ila maghribiha bariha wa bariha wa usisan abayina wa umatina wa jadina wa jadatina wa li amayina wa amatina wa li abnaina wa li amatina wa li amina wa li ahlaina wa latina wa li masyaina wa buhaina wa syatidina wa usisan ila wa'ali fadla kitab. Qul ghafarallahu dhunubakum wa tawwabakum wa nafa'ana bilawihim fid dharain. Wa liman ijama'a bi sababi sallallahu al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Waliyasli maqasidina wali salamatina wali qali hajatina wali subuti imanina wali syahati wa syifai mardona wali sholi abnaina wa banatina. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah la maujuda illallah la ilaha illallah la maujuda illallah la minallahi narju
Ya Rabbana Ya Karim Ya Rabbana Ya Rahim Antal Jawadul Halim Wa Anta Ni'mal Mu'in Amin. Para ibu, katut para bapak sadayana, anu kasimpulin di pihak hormat, salajengna mangga orang sasarangan muji syukur kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anu parsos ngeresakeun urang sadayana tiasa bil kumpul ngariung dina ieu majelis, anu mudah-mudahan kumpul ngariung urang ayeuna dina ieu siang ditampingku Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai amal saleh ka urang sadayana. Tur mudah-mudahan tiasa janten wasilah ka urang karena keinginan karidoan ti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat miwah salam mugia salamina dilimpah curahkan ka junjunan alam habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap ka kulawargina ka para sahabatna ka tukas sadaya umat turut tumut kana ajan mantan mudah-mudahan kalebet urang sadaya amin ya Allah ya Rabbal. Salajengna sakumaha biasa satu acan urang ngalajeng kana daresan mangga urang sasarengan deui kanggo ngahijikeun doa munajat ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ku seserangan mengucapkan surat Al-Fatihah anu mudah-mudahan bila barakah non rugi pamaksud urang sadayana baik pamaksud dan duniawi urawi pamaksud pribadi bagi pamaksud kemasyarakatan khususnya pamaksud para ibu para bapak anu hadir dina ieu kasempatan mugia ka Allah Subhanahu wa Ta'ala sadayana eta pamaksud dan dipasihan kamudahan ka bapak anu jalmi syariatanana sinar mudah-mudahan aing ngadudugikeun kana dipi maksud bari hasilna aya dina ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salajengna kanggo para wargi urang sadayana anu dina taya nuju pasacobi ku Allah Subhanahu wa Ta'ala baik cocobi lahir atau nepi cocobi batin utamina anu ieu teu daramang wa khusus anu aya dina ieu seratan panginten nya kaluarga urang Dewi oge pun bapa oge anu sanes-sanesna mugi ku Allah Subhanahu wa Ta'ala sadayana mudah-mudahan arajeunna dina sapuluh hiji teu dabangna dipasian kagiatan kataban kasabaran sinar mudah-mudahan eta panyawatna enggal dicabut dikendosan ku kasihatan nu sakumaha biara-bihari sinar mudah-mudahan eta panyawat tiasa janten diparat ka kalepatan-kalepatan aranjeunna. Putra putri urang, kalebet urang anu sami nikeun ngeureuyeuh dina pangawasan, mudah-mudahan ka Allah Subhanahu wa Ta'ala sadayana nu jeung tulung ilmi. Mugia ka Allah Subhanahu wa Ta'ala sadayana dina salamina nu jeung tulung ilmi dipasihan kasehatan kajagjagan, tur mudah-mudahan digampilkeun dina milari ilmuna dipasihan ilmu anu sarua sareng manfaat, manfaat ka diri, manfaat ka kulawarga, oge manfaat ka sadaya kumisi-misi matuada umumna. Oge tiasa jendang buka kamari kebagian dunia sinarang akhiratna. Sinareng salajengna kanggo urang sadayana anu nuju kasab ikhtiar mangga kepaya kahirupan kanggo napaka kulawargi ngabéan urang keur nuju tilu bumi mugia ka Allah Subhanahu wa Ta'ala sadayana urang dipasihan kamudahan kagampang dina milari kasab ikhtiarna dimudahkeun dilancarkeun tur mudah-mudahan dipasihan rezeki anu sulas terbarokah oge halal barokah. Ya oge halal sinareng mudah-mudahan urang sadayana tiasa tasakurna kana rogo nu dipasihkeun ku Allah Subhanahu wa Ta'ala sinareng mudah-mudahan urang sadayana tiasa nasarupeun dina jalan pikaridho kumantenna kanggo arwah kor urang sadayana percipan ngantunkeun mugia ku Allah Subhanahu wa Ta'ala sadayana khususna kanggo anu ngawakapkeun ieu tempat oge ieu masjid mudah-mudahan kalau salah aranya khususnya guru-guru urang sadayana sapurang sadikurang warga urang aranjeunna sadayana ditampi iman Islamna ditampi ka kasenan tur dari benda cerita dan kalawatanna oge mudah-mudahan ditempatkeun di tempat anu penuh rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala hadini wa kita soleh wa berkatul karena Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim wa ladzallin. Kakak antum pinter menuju ngandung ibu Ella ibu Nur ibu Lili ibu anu sanesna mudah-mudahan dina salah menuju ngandungna dijaga di rasa ku Allah Taala sehat anu ngandungna sehat anu kandungna tur mudah-mudahan dina watena simusur basar dina salamat kasalamatan. Para ibu, para bapak sadayana, ieu kusimpuring sengaja dibagikeun awasan-awasan doa. Ada sesenama aya dina kitab ieu teh, Bu.
Nah, dina kita pampilih kedah ieunya. Anjeunnya. Sarina kita beda. Anu doa kadua mata doa taubat anasua matas tifayun kusimpulin didugikeun cara-carana tos didugikeun. Ayeuna mah urang bahaskeun kana doa pembuka. Maksudna mah doa pembuka teh kieu janten saena paminga doa teh tah kitu. Buka na teh ngawitana teh ku ieu heula kitu maksudna mah. Tingali dina daresanana. Paraun ari ieu eta hiji cabang. Hukia dihikayatkeun. Sok buka sambil buka kitabna. Dae dina kitab. Halaman 15. Halaman 15 nya aya. Angke pamipas doa ngalih ka dinya mangga. Hukia dihikayat paraun ari ieu eta hiji cabang. Hukia dihikayatkeun. Anabna ya abi sanyana salasawiyos putra bapa abdi roa parantos ngimpen ngimpenkeun gitu anabiya sallallahu salam ka kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam pakola teras nyarios itu kanjeng nabi lau ka eta putra bapa abna abdi gitu. Naon saurna sur kanyi rasul dina impenan eta udu sok kedah ngadoa anjeun udu kedah ngadoa anjeun bihada doai ku ieu doa wa qaddimhu sareng sok kawitan ku anjeun kawitkeun ku anjeun awalkeun ku anjeun hu ieu doa fi awali doai ka dina setiap awal doa aranjeun ya. Wadu sarang enan wakodim sarang sok au kawitan ku anjen hu karena doa doa anjen karena ku doa iya pi jami pi awali doa ika dina awal doa doa aranjen sumatad u teras sok ngadoa aranjen badahu sabada iya doa mah bimasi tak ku doa nu dipikarep ku anjen ku karep anjeun gitu. Itu tos sing doa ieu mah nya mangarek doa naon oge ge gitu. Kulangi deui janten kieu dikaitkeun aya salah sawios putra ieu meureun nu karaina du karakana musonib nya Sayyid Imam Nawawi. Jadi ngimpen pernah sareng Kanjeng Rasul masihan doa anu saur Kanjeng Rasul teh kieu tah ieu doa sok jantenkeun awal dina tiap-tiap doa aranjeun beres ieu doa mah mangga rek doa ku naon oge anu ku nya Imam Mukodimah na kitu awal tapi tetap musayana mah da tetap kada dikawitan ku hamdalah heula sinarang shalawat maka orang setiap ngadoa sok yang Allahumma shalli wa sallim ala sayidina habibina wa syafina wa ana Muhammad wa sallim wa ridha tabaraka wa tan kulli sabit rasulillah ajain amin ya rabbal terus alhamdulillahi rabbil alamin hamda yuafi ni ma yuai ka fi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa adhim sultanik Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa tan tunjina tah kitu nya saterasna ta eta mah tetap kedah awalan eta mah normal margina sabah ya hadis yang abdulu doa alhamdulillahnya pang utamina doa mah nyaeta alhamdulillah pami abdulu dikrima la ilaha illallah pami abdulu doa mah nyaeta alhamdulillah dina Al-Qur'an aya deui engke dina akhirna geuningan tahiyatuna janten tetep ari awal nama awalna pisan mah sebagai etika nama adab nama urang kedah ngawitan ku ngaoskeun hamdalah sinareng shalawat baru we kana doa ieu mangga teras kana kita waman naon etana naonna sebatna teh paidahna urang kedah ngawitan ku ieu doa pembuka yustajabu laka bihi tu yustajabu maka bakal diijabah laka pikeun anjeun atana yustajabu bakal diijabah saha laka anjeun bihi ku ieu doa itu nya yustajabu maka bakal diijabah saha laka anjeun bihi ku ieu doa
Bahkan tamyandi wa man da'a sing saja mida'a anu ngadoa ku ieu doa, doa pembuka. Wa man sing saja mi anda'a anu ngadoa itu si jami bihi ku ieu doa pembuka. Kowa maka bakal kiat naonana nu kiat teh imanuhu ka imananana itu si jami itu. Janten ieu doa pembuka sareng doa kamu niatkeun kaimanan. Mage aya dina lebetna wa qawi yakinina, yakinana itu ayanya. Mana tuh doana wa huwa sareng ari ieu doa teh hada nu ieu. Allahumma la mani'a lima a'toita wa la mu'tiya lima mana'ta wala rodda lima kodoita wala yang fa'udal jaddi minkal jad. Allahumma la mudilla liman hadaita wala hadiya liman adlalata wala muskiya liman as'adda wala mus'ida liman asqaita wala mu'izza liman adlalata wala mudilla liman a'zazata wala rafi'a liman khafidata wala khafido liman rafa'ta. Allahumma hdina lima amartana wa waqfi lana bima domantalana min khairid dunya wal akhirah wa qawwi yakinana fima rojaitana wangsurna ala a'daina fid dohiri wal batin wa as'alukallahumma bima sa'alaka bihi khaliluka Ibrahimu alaihi salam minan nuri wal yakin wa ma sa'alaka bihi sayyiduna wa maulana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam minan nasri wat taufiq innaka hamidum majid. Taeta doa nate gitu. Oh, dok. Kali kertas yang bisi ical nya. Teraskeun deui ngaosna, keun datos kaserat ieu doa mah. Wa faidatun ari hiji faidah. Wa fil hadisi sareng dina hiji hadis diuningakeun. Ma asoba abdan hammun au gomun au hazanun saya ya doa nu teu hanapnya doa dihilangkannya dari kesusahan nu ka terakhir nu ka tilu da doa tobat nasuha mati payun dari santi payun atau ta nu doa dihilangkan kesusahan tapi awalna kieu maksudna mah dina awalna teh wa fil hadis sareng dina hiji hadis ma asoba tepati-pati kena abdan kahiji hamba naon hamun kabingung augomun kasedih atau napi naonnya kasusah auhajanun sinarang kasedih pakola teras nyarios ngadoa maksa nama doa nanti iya Allahumma inni abduka wabnu abdika wa ibnu amatika nasiyati biyadika madin fi hukmika nafidun fi kodoika as'aluka bikul ismin huwalaka sammaita bihi nafsaka au anzalatahu fi kitabika au alamtahu ahadan min holkika au istaksarta bihi fi ilmi lagoi bi indaka
antaj'alal qur'anal adima rabi'a qalbi wa nuro basori wa jala'a huzni wa dhihaba hammi wa ghammi. Naon kadituna faedahna? Illa adhaballahu huznahu atanapi hazanahu wa hammahu wa ghammahu wa abdalahu makanahu parjan awasan awkholason. Diulangi deui teu patipatih jijami anu kakeunaan ku kabi kasusah, kabingung, kasedih, teras ngadoa ieu ku ieu doa kecuali Allah bakal ngaleungitkeun kana eta kasedihna, kabingungna, kasusahna tur bakal ngagentoskeun ku posisina ku posisi anu ras penuh kabi kabingah, kaluasaan sinareng ka kamulusan. Oh, kitu. Beres tuh ngawas nama sakit cekapnya janten sing sajami anu kena ku rasa kasus kabingung kasusah kasedih sok ngawaskeun ieu doana insyaallah ku Gusti Allah bakal dihilangkeun eta kabingung kasusah karupek nya ka kaprihatinan sinareng digentosan ku kedudukan anu parjan kabingahnya sinarang naon kaluasaan oge kamulusan kelulusan kemulusan tehnya jadi teu aya naon teu aya halang haru harungan kitu kholasan tehnya ta eta doan mah nya ba ke bade hartosan teh bade hartosan kabujeng nya lah tangke hartosan aya orang hartosan tinu doa nu kahiji doa pembuka. Allahumma ya Allah la mani'a teu aya anu tiasa nyegah saurang oge la mani'a teu aya anu tiasa nyegah saurang oge lima atoita kana non rupi anu tos dipasihkeun ku Gusti. Oh. Sing yakin teh Bu. Moal aya saurang oge nu tiasa nyegah kanan rupi anu parantos dipasihkeun ku Gusti Allah ka urang. Ulah sok sieun leungit, ulah sok sieun naon, ulah sok sieun kahalangan, ulah sok sieun teu kaagihan. Ah, ieu pertama dina masalah naon? Naon eta istilah teh ben naon teh? BNLT. Hah? Nya BNLT eta naon? BSLT sebutan teh. Nanti desa teh BLT gini bantuan langsung BNPT nah BNPT ayana istilah teh lain teh yudanya BPNT nah BPNT teh bahan pangan non tunai. Oh itu bantuan oh bantuan pangan non tunai teh ku artos ulah ulah sieun teh kaagehan teh aya nu moal aya nu tiasa ngahalangan nyegah mau aya nu tiasa ngahalangan saurang oge. Mau aya nu tiasa nyegah saurang oge kanu nya kana non rupi anu parang dipasikeun ku Gusti ka urang ka abdi. Moal aya nu nyegah. Sing sareng urang sumpingna kasiangan, sumpingna naon? Panuri sumpingna. Ah, itu. Ini buka pas sedok-sedok tanya. Jangan terlalu butuh pas sedok-sedok mah tuh mau kabagian teh ya. Aing sewaktuna kudu ka bagian ku Gusti bakal dipasihkeun bakal kapasihan. Yakin, sing yakin gitu. Jeung kieu eta teh jeung dina engkeun kaba teu kabagianna urang naon? Moal nyeri hate moal ieu. Ada ieu teh da emang lain bagian abdi gitu. Ada nya teh abdi na telat. Abdi na cenah naon kahalangan kabujing seepun po naonna. Istilahna teh lamun amun kapungkur dibagi eta mah tiketna atanapi kupona teu janten masalah. Namun nalika Gusti Allah ayeuna naon? Geus waktosna kedah masian ka urang, moal aya nu tiasa nyegah ka urang. Ya, nalika ah yakin we da aya bagian urang mah bakal pasti bakal kapasian. Da eta teh carana teh kadang lebih mudah daripada nu ku urang diusaha, usahakeun ujug-ujug. Oh tadi ku naon ketika ditu abi teh ka ditu. Duh panas hareurin atanapi naon
pinuh pas ada serah bima uih deui we dipangnyanakeun ku Pak Anwar teh atuh ceu ta ieu nu bagian eceu mah atos ku abi pangnaonkeun pangnyanakeun da teh sakitu eta Gusti Allah teh carana ka urang teh kitu atuh nuhun ujang nya tuh. Mending si Icu, si Icu itu mati awal teh anjing-anjing pas sedok-sedok lebih kayak teka bagian. Nah margina di dia walamu tia lima mana ta jeng te aya saurang oge nu tap ge tiasa masihan masihkeun nya masihkeun kanan rupi anu ku Allah dicegah tuh nu ku nunun kana perkara nu dicegah ku Gusti ceuk Gusti mah maneh mah teu kabagian ayeuna mah anjeun mah ayeuna mah moal kaagehan sing urang totohan ti enjing nepi ka sonten nalika teu kabagian moal kaagehan moal aing tiasa masihan. Abi tetes wawar, tos ka kepala desa, abi tetes wawar, tos ka sekris, abi tetes wawar, tos ka punuh teh. Henteu eta teh kabagian anger geuningan nya eta. Margi Gusti Allah geus nyawiskeun bahwa anjeun mah teu kapasihan. Kitu nya. Wala mu'tia sareng teu aya saurang geus tiasa masihan, masihkeun atawa napi masihan lima manata kana noe perkara nu parata dicegah ku Gusti Allah ka urang. Si gana teh geus urang tinggal naon eta nampi tinggal nampi da ujug-ujug aya naon aya anu persyaratanana cenah ka kantun dipasikeun kudu sanes ku vaksin tah weh tah macet cenah divaksin aya weh eta teh ku vaksin heula dia rupi-rupi lah carana Gusti Allah nyegahna ka urang mah nya. Mana tanah Gusti Allah, mana tanah nyegah Gusti Allah ke orang rupi-rupi bade ku teh acan divaksin, bade ku urang duh gugah na kasiangan jadi teu kapasihan. Duh ayeuna abina telat kan itu jadi teu kaagehan. Tiasa carana teh kitu. Ngamana tanah Allah nyegahna Gusti Allah karena non rupi anu ku urang diusahakeun Allah mudahkeun pikeun urang. Ta ieu teh maksana mah atuh kitu lain kang kieu punten. Ah da urang mah moal kabagian ieu. Ah da urang mah pasti bakal kaagehan. Moal kabagian orang calik pasti kaagehan orang nekat riweuh nya atawa napi orang santai santai da bakal kabisa santai sanes kitu usaha mah tetep ngan dina nalika ku Gusti nya nalika henteu kabagianna atawa napi orang nampina sing emut ieu teh tos diatur ku Gusti Allah ta eta intina mah penyerahan diri orang penanaman jiwa ridho atau napi ikhlasna orang karena rupiah terus ditangtoskeun ku Gusti Allah nu dipasihkeun yakin eta teh bakal katampi kurang anu dicegah ku Gusti Allah yakin bahwa moal katampi kurang sing sanaos ayeuna naon aya jami paripoesna anu usahakeun tetapi anu teu usahakeun tapi anu nyegah kehalangan ka urang kitu eta intina mah teh kan kena teh orang nggak doanya kuno ketekan tos beres itu orang nggak doa Gusti abi nyuhunkeun anu geuning teu dipasihan wae emut karena iya lamania lima atau kita walamutia lima mana emut kadinya orang teh tos nyuhunkeun karena naon abi teu ka Gusti tapi geuning teu dipasihan jadi emut lamutia lima mana tak nya da moal anu tiasa ngahalangan ka Gusti malamun teh manaon Gusti rek nyegah mah teu masihan mah moal anu bisa naon ngayisih naon jujul ka bumi teh tapi sugan aya nu masihan teu tapi aya batur mah geuning penak di jalan ceuk kalaresan yeuh tapi teh gaduh rezeki penak di jalan na anu sumping ka bumi sugan ceuk yeuh manaonna kumain teu aya ka bumi teh ka bumi hunggot teh kada lain malahan mah lain naon lain masihan ngadon naon nyuhunkeun ka urang teh kan kitu lah skenario Gusti Allah mah terkadang teu kaenya teu ka ukur ku akal urang terkadang kitu itu wala roda lima kodoita sarang teu aya nu tiasa ngahalangan nyegah atanapi naon nolak lima kodoita kan rupi anu parantos ditangtoskeun ku Gusti Allah. Wala roda sarang teu aya nu tiasa nolak saha saurang oge lima kana perkara kodoita anu parantos ditangtos ngenangtoskeun Gusti Allah ka urang. Hartosna sarupina pamasihan panyegah ti Gusti Allah teh ieu hal anu tos ditangtoskeun. Ieu aya istilah kieu. Ah abi teh kabeh gara-gara si anu. Tah ulah kaya kitu urang teh. Nepi ka nyalahkeun ka nu sanes.
Neangan ya kamunya, kambing hitam melakukan kan balgeramah itu kamu sewa tadi diajak jadi itu kaburangan orang teh jadi itu kabagian anu itu manunan anu nyeta anu hiji deui mah ah kendak benda ieu emang urang lasan sedikit napikeun urang tenang we da emut kana ieu laroda lima kodo ita anu bagi jam teu emut kana laroda lima kodo ita mah memang kagenep teh kana kodo-kodar teh eta teh utamina kana patangtosan Gusti itu. Nah tenang we hirup kaum gaduh kaya kana saputus kitu mah itu. Wala yanfa'u dal jadi min kal jaddu sang jadi kajalmi anu ngagaduhan kakayaan minka ti Gusti Allah ti Gusti naon al jaddu kakayaan wala yanfa'u sareng moal aya mangfaatna moal masihan mangfaat lah dal jadi kanu ngagaduhan kakayaan minka ti Gusti naon aljadu kekayaan itu naon maksana kieu paribu sadayana sebesar apapun sebanyak apapun kekayaan yang dimiliki ku urang eta teh moal mengepek manfaat moal aya manfaatna pikeun diri urang anu ngagaduhan kekayaan eta minka ti Gusti hartosna kecuali naon rupi anu dijadikeun kataatan ka Gusti eta teh hartosna harta anu tiasa mangfaat ka urang mah nyaeta harta anu diangge kataatan ka Gusti eta hartosna mah kitu eta teh wala yang paudal jadi min kal jad teh kitu janten harta anu dimiliki ku urang moal aya nilai mangfaatna nya eta kekayaan ti Gusti kecuali anu ku urang diangge kataatan ka Gusti margi mangfaatna hiji barang hiji perkara sadayana ge ku Gusti Allah tanya jami seueur hartana tapi terkadang eta hartana teu tiasa nulungan ka eta jalmi margi hartana teu diangge kanggo kataatan ka Gusti Allah teu sabaraha lah hartana mah tapi eta hartana diangge kanggo kataatan Gusti Allah eta tah bakal mangfaat ka eta jalmi. Jadi artosna bahwa harta atau kekayaan orang teh sok gunakeun kangge kataatan supados eta harta orang masihan mangfaat pikeun urang kitu maksana mah para. Jadi harta anu tiasa masihan maka mangfaatan pikeun urang teh nyaeta harta anu dikumaha anu diangge kanggo amal kataatan ka Allah Subhanahu wa taala. Kitu matak bahasa ge min ka ti Gusti da. Kitu. Eta wala yanfa'u dal jadi min kal jaddu teh kitu. Di assessment geuningnya. Ka eta doa setiap urang sabada sabda sholat itu tanya tekakan antunun Allahumma la mani lima anta ita walamu ti lima mana taloro dan lima kuru ita walamu kuru jam ingkal ingkal jantuh gini ayo di okum gini gitu ta ayo di aw sering ada di iya dipahami gitu nya sok jantan nuratnya dari nalika ke doa itu ulah sembarangan ya ini ulah sambil naon ulah sambil bagi lewat begitu saja ngawas gue weh Allahumma la mani lima anta itu wala mu'ti lima man tarad dan lima kod itu wala mu'min kala jaddu gitu. Tayata para ibu para bapak sadayana teraskan Allahumma ya Allah la mudilla moal aya nu tiasa nyesatkeun nyasarkeun liman kajalmi hadaita anu parantos dipasihan hidayah ku Gusti. Lamudilla moal aya nu tiasa nyasarkeun saurang oge liman kajalmi hadaita anu parantos masihan hidayah Gusti ka itu jalmi. Kapungkur
sok nonton Bu Tabuh 5 pas subuh film eta tos subuh film naon teh Umar. Dina TPI aya sok ditonton bareng. Film Umar nya tos sahur tos film naon teh Bu? Anu etana teh Superman Reborn. Nya tos Superman Reborn aya kan? Beres Superman Reborn Tabuh 5 lajeng kana film Umar, film Sayyidina Umar bin Khattab. Eta saha Bilal bin Rabah geuningnya. Tos sahur, tos salat subuh tos ngadaras. Buka we Tabuh 5 nu kata Tabuh 6 film Sayyidina Umar. Eta Bilal bin Rabah nya anjeuna nalika ku si Allah dipasihan hidayah lebet kana agama Rasulullah nyata agama Islam kudununganana ku sayidna nya eta saha Abu Jahal disiksa di kukumaha oge nya kumayah nya dununganana umayah sareng ku Abu Jahal eta di kumaha di poe litinihan ku naon ku batu tapi nalika ku Gusti Allah ayeuna naon di tas dipasihan hidayah mah lamudilla teu anu tiasa nyasarkeun kumaha teh teh Allahu Ahad, Allahu Ahad, Allahu Ahad, Allah. Dugi ka dimerdekakeun ku saha? Ku Abu Sayyidina Abu Bakar. Da atas ku Allah dipasih hidayah mah teu aya teh sanya sasidik ku kumaha ge. Di wah digenjetinna tepi ka saha teh anu eta teh anu seorang eta Abid sami-sami Abah saya Sumayahnya, Sumayahna sami. Teras Ammar bin Yasirna, Yasir bin Ammar na gitu kan? Yasirna sami. Nya di ieu geun dibulah di naon di kuung di kasakieu geu nya di naon di kubur nu nolol teh naon unggul ngastakana hungku sugan. Ah, geus kieu-kieu teuing abi mah kitu nah. Mun Amir Ammar naon Yasir bin Ammar teh nu diragaji teh tah sing Sumaya jeung istrina nya. Nya. Taeta teh. Tapi nalika Gusti Allah masih hidayah mah teu tiasa anu naon nyasarkeun kitu. Wala hadiah liman adlal ta. Sareng teu aya nu tiasa masihan hidayah saurang oge liman ka jalmi adlal ta anu para tos nyasarkeun Gusti Allah ka eta jalmi. Moal sawangsulna. Jalmi anu kos dicasarkeun Gusti Allah moal aya anu tiasa masihan hidayah. Nya termasuk Abu Jahal na gitu kan. Nugi ka mah paehna paeh Abu Jahal paeh Abu Jahal. Nugi ka maot na Abu Jahal na. Ye tetep singku maha ku saha diajak damai diajak eta teu mereka. Nya tuh pamana we nya lirasaha Sayidina Abu Thalib nya nalika Gusti Allah ayeuna disasarkeun teu dikersakeun tiasa kaing hidayah mah sing sanajan ku kanjeng Rasul di kumaha-kumaha ge nya. Padahal Sayidina Abu Thalib teh jami nu pangnaona pang berjasa na dina ngadampingnya ngabaking perkembangan Islam teh penyebaran agama Islam ka Kanjeng Rasul teh Sayidina Abu Thalib eta teh da geuning putrana mah saha Sayidina Ali bin Abu Thalib mah geuningan keur pemuda keneh ge nya tos naon tos iman kan nu muda keneh ge anak nu jantan sepuhna Sayidina Abu Thalib nalika Gusti Allah di sasarkeun mah nya teu dikersakeun tiasa kaing pituduh teu tiasa nampi malahan maka jeung Rasul nyaliragakeun teu tiasa. Maka sumping ayat innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi may yasha. Ye anjeun Muhammad moal tiasa anjeun masian pituduh kajamin bibi kacita ku anjeun nya teh Sayidina Abu Thalib walakinallaha tatapina Gusti Allah yahdi limay yasha tuh lain yahdi liman ahbab tak kan dia ge yahdi limay yasa Gusti Allah masih pituduh teh lima yasa kajami anu dipikersakeun ku Gusti Allah. Ngan ieu nu sesah teh ari urang kalebet jang dikersakeun Gusti Allah sanes teh eta nu masalahna mah kumaha carana urang kalebet jami anu dikersakeun Gusti Allah kitu kan dina eta ge nya Allah innallaha yarzuqu limay yasa wa yabsutu limay yasa kitu nya Allah yarzuqu wa yabsutu limay Allah mengasihan rezeki teh lima yasa kajami anu dikersakeun Gusti Allah wa yabsutu nyembah naonna yarzuqu mu kasadayana tiasa tapi wa yabsutuna ngalapangkeunana eta rezeki teh lima yasa ku kajami anu dikersakeun Gusti Allah maka pantas Bu pami urang ayeuna nah itu harta urang teh jembar wae nya teu lapang wae ngan sakieu
kenging sore isukna tos FDW gitu kan terkadang magi orang jamin itu dikeresakan Gusti Allah kenging pak kajembaran dina rezeki eta dalem ayasa kumaha tuh jang sabar urang kalebet jamin dikeresakan Gusti Allah keun lah urang harta tejembar tapi kelapang dada lap wios lah tanahna teu lapang mah nu penting mah dadana nu lapangnya. Da tanahna lapang tapi dadana sempit mah tetep moal ngaraos cekapnya. Tapi lamun sanaos ayeuna tanahna ngan teu lapang tapi dadana lapang insyaallah bakal jembar bakal naon bakal ngaraos cekap itu. Matapnya orang kita kumaha carana supaya orang tiasa janten lima yasa jeung dikersakeun ka Allah. Ayeuna para ibu, para bapak sadayana kenging berkat, kenging pamasihan dicanak cik emutan kasa, emutan ibu bade masihan eta berkat kasaha bu. Kasaha dina emutan. Kajami anu dipikanya aku kurang. Putra putri urang, carobe urang, atanapi wargi urangan anu dipikanya aku kurang. Nina keretek teh sisana seueut naon dipasian. Ceuk ieu lumayan, atuh lumayan sakaresek. Cik anu caket di dieu sabaraha jalmi? Aya teh dina demutan cenong bakal masihan kanu caket di dieu. Henteu tetep anu demut teh kanu dipikanya kanggo di bumi kaupun anak anu dipikanya. Gitu. Jadi anu dikeresakeun teh ternyata anu dipikanya kurang. Anu bakal dikeresakeun masihan ku urang teh nyata jamin pikanya kurang. Tah berarti atuh usahakeun posisikeun urang teh jami anu dipikanya ku Gusti Allah supaya urang dikeresakeun tiap ngarupi anu bakal dijembarkeun kau ku Gusti Allah kau ka urang kasakaja ka makhluk kitu. Kumaha tuh jang carasana cintana urang ka Gusti Allah. Ya. Es kumacarana orang supaya Gusti Allah cinta ka urang. Urangna kada cinta ka Gusti Allah. Supaya Allah cinta ka urang, ya urangna kada cinta Gusti Allah. Allah ridho ka urang, ya urangna kada ridho ka Gusti Allah. Radhiyallahu anhum wa radu anhu. Niangan keridhaan Allah mah teu sesah sesama kumaha urangna. Nalika urang ridho ka Gusti Allah, insyaallah ridho urang ka. Ridho Allah ka urang gitu. Lamun urangna teu ridho wae ka kana naon rupi anu pas ditantos Gusti Allah mah. Cik Gusti Allah teh waman lam yardo bima naon teh bima kosamallahu nya waman lam yardo bima kosamallahu lah atuh napa kana makieu nya sisa jamin teu rido kan rupi anu pantes dibagikeun ku Gusti Allah tuh paya tamis roban siwa siwaya sok teangan pangeran salianti cirini Gusti Allah teu rido ka jamin anu teu rido ka saha ka Gusti Allah kan kitu dina ge nya. Cing saja menutur ridho karena rupiah pembagian ti Gusti Allah maka eta jami sur Gusti Allah tangan pangeran seni kami cerini Gusti Allah terido kata jami ku sabab urang terido karena pembagian ti Gusti. Oh berarti carana orang supaya diri pika ridho Gusti Allah mah urang nasing ridho karena ka Gusti ah ka Gusti Allah iya seperti ditunungannya istilahnya mah istilah mana istilah mah si ganunya urang mahnya ayo tamah hajung atau init yang kan itu kan ayo orang mah gitu masih kena ayo kesempatan kan gitu mahnya orang tenari ka Mekka putra orang ngeseteangan kan itu jung init kan itu teangan kesorangan salah di pamerai di kuring bisa bisa oge tam penuh menak tinusa bahkan langkung naon langkung seur tapi nalika kubus si Allah ngusir nama kubus si Allah kumpat kemana dunia gitu kasok teangan dunia salianti dunia ka dunia ka ngarep dunia aya deui kitu dunia salianti dunia Gusti Allah da teu aya gitu kan sadana ge da milik Gusti Allah mata kurangna sing rido ka Gusti Allah sing cinta Gusti Allah insyaallah orang bakal dipikir rido Gusti Allah jeung insyaallah bakal orang selalu dikersakeun Gusti Allah kan rofil kan wala hadiah lima adalah atasnya wala muskia liman asada. Nah, ieu urang sing beungeus sing atare. Wala muskia sareng moal aya nu tiasa nganyang nyangsarakeun saurang oge liman ka jalma asada anu tos dibagja, ngabagjakeun Gusti ka eta jalmi itu. La muskia, moal aya saurang oge anu tiasa nyangsarakeun ka jalmi anu parantos Gusti Allah ngabagjakeunana ka eta jalmi. Jadi itina singkat pertama orang sing yakin numasihan kabagjaan teh saha Gusti ya Gusti Allah kabagjaan teh Gusti Allah
dari dunia mah lain sanes kabagiaan tapi kasenangan. Kasenangan belum tentu bagja. Tapi jam nu bagja insyaallah bakal senang. Bagja mah ku agama, senang mah ku dunia. Bunga jama teh nu saupna wah hartana bieu tiasa yeuh. Kunaon ka Bali seueur turis anu sumping. Saya pingin cari kesenangan. Ne? Karena saya tidak merasa bahagia di rumah atau di negara saya. Gitu. Karena teu bahagia di dunia, nah nya di rumah yang kesenangan keluar luar negeri. Naon margina da moal beunang nya kesenangan, kabagian terus nya ka ditu ka dieu rekreasi moal. Eta mah teu kasenangan. Tah nu bahagia masih aja urang calik di bumi. Tapi nalika aina urang turut kana agama sesuai sareng tuntutan Allah, katantosan Allah, insya Allah itu bakal bagja. Itu. Jadi moal aya jalmi wae nu tiasa nyangsarakeun ka jalmi nu tos ditantoskeun Gusti Allah bakal bagja. Gitu. Kamu urang geus yakin ku Allah bakal pibagja, geus moal aya sing anjeun kubatur di kumaha dihalang-halang rezeki urang nya rezekinya milik urang naon urang gitu dicenepi ka naon dicaya nu nyanak aya anu ngabegal aya anu segala rupi we ka urang teh nepi ka harta urang teu aya harta urang seep harta urang naon leudih ditipu di kumaha tapi nalika Allah geus niat ngenal geus niat geus maksa ngabagjakeun eta jami bakal teras bagja eta jami. Aneh sih eta mah kusa kilang hartana kaduruk. Naonna bumina kaduruk, tokona kaduruk, mobilna anu maling, anuna. Tapi katina teh senang we bagja. Da mesti bagja ke Gusti Allah. Teu aya ngalang jadi suka jadi sangsara henteu. Da teu lami deui. Majeng deui usahana kenging ditok. Da geus dinaonkeun di bagjakeun Gusti Allah. Tapi sawangsulna wala musida liman askoita sareng teu aya nu tiasa ngabagjakeun saurang oge liman ka jalma askoita anu partos nyangsarakeun Gusti Allah ka eta jalmi jadi lamun Gusti Allah nyangsarakeun bakal terus aya sangsara. Geus di geus lah gawe jeung urang hayu ka ditu yuk mesti aya nu ngajak dama da eta teu lami damalna teh dipecat deui canak deui ku si anu itu aku sasaimanya dina masa dunia imahnya kan kabagian di dunia weh contohna teh mah diajak dah setan mah teu naon teu ieu kitu na selama aya weh nu ngajak damal tapi kenal teu lami deui da eta sasara di sasara di balik deui balik modal deui balik modal deui teu baik Islam bahkan dugi ka teu baik modal deui teu baik modal deui seueur eta mah jalan-jalan carana mah tapi teu aya nu eta teh naon margina tos dikeresakeun Gusti Allah eta jami pisang sara eta di dunia ngan utamina mah di mana di akhirat sing sanoh aina di dunia narupok susah bingung tapi nalika ku Allah di jakrasakeun eta jami bagja insyaallah bakal bagja di akhirat. Nah cawangsulna sing sanoh aina eta jami bagja di dunyana senang di dunyana tapi nalika ku Allah di kersakeun eta jami sangsara di akhirat. Nah dah gitulah nya minimal. Wala mu'izza liman adlalta wala mudilla liman ajajta sarang teu aya nu tiasa ngamulyakeun saoge saurang oge liman kajalma adlalta anu parantos ngahinakeun Gusti Allah ka eta jalma tuh moal aya sajalmi oge saurang oge anu tiasa ngajanteunkeun mulya na seseorang anu parantos Gusti Allah dinaonkeun dihinakeun eta teh geus lah ngilu ka organisasi urang ke anjeun dibaca di kenaon ketua langsung jadi ketua mah bakal dinaon dihormat-hormat di lu da ku Gusti Allah dikeresakeunana eta jami hina sedap-sedap eta jami teh dituduh korupsi dituduh naon nya tanapi jadi korupsi geulik deui ka hanapi biasa eta teh asup di ka mana kabui teu lila dibuyina teh keluar deui eta da aya nu ngarah deui naon ngarah deui janten di pemimpin teu lila kena deui kana kasus hina deui naon lagi na geus si Allah dihinakeun kitu sawangsulna wala munan mudilla liman ajaja sareng moal aya nu tiasa ngahinakeun ka saurang oge liman ka hiji ka jalmi
ajajda anu parantos ngamulyakeun Gusti Allah kaeta jalmi tingalinya Kanjeng Rasul sing dikumaha diboikot dinaon dihadang ah sarupi bentuk kekerasan ancaman di kaum kafir Quraisy tapi tetap teu ngaonkeun dengan lunturkan karena kemuliaan Kanjeng Rasul, Kanjeng Rasul, dan Kanjeng Rasul si Kristus Agung si Allah mulia. Eta mah jami janten pemimpin pada geus dinaon dipitnah. Tos diprovokasi, tos di wah diyukeun kana kasur-kasurna ku si Allah dinaikkeun dinaonkeun dimulyakeun eta pemimpin nya eta jami ku jadi pemimpinna dan teu selamat we. Oh iya mah bukan nah. Bukan salah dia, bukan beliau, tapi ini kasusnya gini. Ada selamat ya, gitu. Itu. Wala rofi'a liman khofidda sarang te'aya saurang oge anu tiasa ngaluhurkan, ngangkat, ninggikan, gitu ya. Meninggikan, ngaluhurkan, nganinggikan. Ngangkat, atau apa yang ngaluhurkan. Liman khofidda pikeun jami anu parantos ku Gusti Allah dinaonkan, direndahkan. Khofidda direndahkan. Maka Gusti Allah ar-Rafi al-Khofidnya. Tadi teh kan al-Mu'izzu al-Mudil, mudilnya gitu kan. Ayeuna ar-Rafi al-Khofi, al-Khofidu aya dina ieu nya, dina Asmaul Husna gitu nya. Jadi Gusti Allah anu ngangkat derajatna seseorang. Allah anu ngarendahkeun derajatna seseorang. Jadi moal aya jami nu tiasa ngarendahkeun derajat seseorang lamun teu eta jami parang dikeresakeun tinggi derajatna. Jeung moal aya jami nu tiasa nginggikeun kana derajat si jami lamun teu eta jami terus direndahkeun ku Gusti Allah. Kitu. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka mimma tasa wa tanjiul mulka mimma tasa watu iju man tasa watu diluma tasa biadikal khair tas ingat tinggi na kedudukan seseorang hilang na kedudukan seseorang tinggi na non mulia na seseorang hina na seseorang biadikal khair di tangan anjeuna sarupi kasayan gitu. Saya nasi jami kudu runtuh, saya nasi jami kedah naik, saya nasi jami kedah mulia, saya nasi jami kedah ayana no hina, eta aya di tangan Gusti Allah. Gitu. Kalau nggak abim partai nage besar, kalau nggak abim manaona koalisi nage banyak, jika nu kamar nu eleh koalisi besar koalisi kecil, kan terkadang nu koalisi besar nu eleh katanya, gitu. Nah itulah. Itulah biadikal khairnya. Allahumma dina lima amartana wa wafilana bima domantalana min khairoid dunya wal akhirah. Allahumma ya Allah ihdina munga Gusti masihan pituduh ka abdi sadaya lima amartana kana non rupi amarta anu parantos miwarang Gusti na ka abdi sadaya. Seueur perintah Gusti Allah teh seueur. Nah sadayana jami tiasa ngalaksanakeun kana perintah Gusti Allah. Teu sadayana tiasa ngalaksanakeun perintah Gusti Allah. Naon misalnya di sabab eta jami teu tiasa kenging perintah ngalaksanakeun perintah Gusti Allah, mangki eta jami teu kenging hidayah. Ku kitu na urang nyuhun ka Gusti Allah. Hidayah. Jang da abi mah teu terang ti baheula lagi atuh ti tanu ti renang abi ngeneh sing ngalaksanakeunana. Berarti naon? Hidayah taufikna teu aya. Taufik nanti Gusti Allah hidayah taufik kana aya hidayah ilmu aya hidayah taufik hidayah ilmu mah pengetahuan orang kana nanupi parentah Gusti Allah hidayah taufik mah hidayah pertolongan Gusti Allah kana tiasa ngalaksanakeun eta parentah Allah anu urang teu terang anu teu terang urang mah pantesnya urang teu terang pantes teu ngalaksanakeun pan da urang kita teu terang tapi kunaon anu teu terang ge urang teu tiasa ngalaksanakeun margi taufik Allah teulung setah di dinya hidayah taufik anu kurang terah disuhunkeun ka Gusti Allah basana Allahumma hdina mangga Allahumma wafiqni mangga wafiqna Gusti Allah masih taufik ka abdi pitulung abdi kana ngalaksanakeun ieu hidayah ilmu ti Gusti kana nepi ti parentah Gusti sugih kami tiasa ngalaksanakeun eta parentah gitu. Janten dirinya teras orangnya ulah liren ulah kupada ayeuna urang naon ah da ramah kana parentah sok dilaksanakeun nya kana orangan sok ditebihan
tapi di nah emang paritaus Allah sadayana sakalaksanakeun urang sing guring nu emutan masa seueur kene anu can dilaksanakeun dari bangsa dilaksanakeun da emutan anu perintah teh ngan salat deui nya anu sakalaksanakeun teh dan lain mah sing ai perintah teh salat sungguh sanes dasane seueur perintah Gusti Allah teh tapi emutan teh nu tiasa teh ngan salat teh jeung salat eta ge terkadang Gusti Allah kena salat teh nya keur naon mah nya keur etana keur malasna keur horeana keur ah segala rupina geuningan da kana salat unih hari sih nya sesah komo salat sunat tarawih mah geuningan nya ya Allah Gusti bareng Gusti kamari kan liren nya liren ka masjid teh bareng Gusti kuy oh sae atuh ya kitu mah teu mah nya ngareuyeuh we kuci kunaon aya nu bade seueur HP seueur naonna seueur lain HP ge nya ayeuna mah tinggal hurungkeun sadaya nu ari keur konser geuningan nya bareng Gusti led hurungkeun sadaya nya jadi cina ari keur tarawih mun ngasih sae baterai heudah cenah saeup tadi teu kacas HP-na cenah jana teu kacas ah ya lilin gitu kan karena batur menepi kasih licangan ku HP ku baterai enak bagian ngawas saha cek so ku abi licangan reng ngawas eta enak abi ya licangan gitu kan kayak gitu tak saya itu ayah jantan halangan ku naon ku paru rumah listrik gitu itu nyata dari semua oh ngantosan cai cana tabu seberapa tabu sebelasnya Gusti Allah jangan tabu sebelas itu dasar ayah hampir tuh sekali itu margi cina naon aya nu pegat di daerah Mangkubumi di kota ini dugi kata sih sadayana aya nu pegat Mangkubumi na di dinya cenah sadayana nah janten we pegat sadayana dukanya caket gardu na gardu pusat na wawafilana bima domantalana wawafi sareng mugi nyekapkeun Gusti lana pikeun abdi sadaya bima ku perkara domanta nu parantos ngajamin Gusti oh ngajamin nganggung domanta teh nanggung ngajamin atanapi tos naon nyimpen mempersiapkan nyetok ah nyetok nyetok atanapi naon ngajamin nanggung gitu naon cik anu Gusti tanggung di stok ku Gusti Mas Faris rezeki jadi sesenamanya orang ka Gusti teh nya lah emang sedang ada aya doana urang nyukur rezeki ka Gusti Allah tiasanya ieu dari rezeki mah emang tos di naon tos di jamin Gusti Allah jadi orang teh di dieu mah ngadoan teh ka Gusti Allah teh sini cekapkeun rezekina gitu sini cekapkeun ngan yakin Gusti Allah mah masih rezeki tidak sesuai dengan kebutuhan kebutuhan orang pasti Gusti Allah masihan ka urang teh rezeki kana sesuai sareng kebutuhan kepriyogian urang dan untuk cebat cekap teh bagi orang gaduh kebutuh kebutuhan teh kehoyong nah nu jantan teh cekapna rezeki ti Gusti Allah pikeun urang bagi urangna gaduh kahoyong da eta nu kahoyong teu cekap mah nya nu teu dugi mah kahoyong aya wae kahoyong jadi asa rasana teu cekap di teu cekap deui kitu kitu dari sieu mah tos naon tos sesuai sareng kapriyogian kapriyogian urang insyaallah moal lepas dina kapriyogian urang insyaallah kitu nya tapi tetap kurang disebutkan Gusti Allah mah Gusti masih nyekapkeun ka bisadayana kunaon perkara parantos ditanggung ku kan ditanggung gugur ku Gusti nya tapi sok cek aku min haita ta inti nama ti dia min khairi dunya walahi hiro supados aina sesuai sarang kasayan dunya sitarang akhirat gitu ya na rezeki nu pasikeun ka Gusti teh nya ku Gusti ka abdi teh singkeuna kana kasayan dunya sitarang akhirat jadi sareng mung saukur seueur hungkul Gusti tah seueurna ieu teh sing sesuai sareng kasayan dunia sinarang akhirat sok ulah dugi ka ieu nu pasikeun ku Gusti teh ku abdi diangge kana kaawonan dunia atawa komodi kaawonan akhirat jadi Gusti lah cekap we abdi mah sakanggo kasayan dunia sinarang akhirat naon dikian kitu misalnya jadi kadu emutan lamun urang justru lamun dipasian kalangkungan ku Gusti sok sieun teuing ieu kalangkungan teh justru diangge kana kaawonan dunia sinarang akhirat mata alhamdulillah Gusti jadi pas sakieu teh justru tepat kaum abdi karena kasaean gitu nya maka deui ieu mah kur mah urang teh kagehan teh saeutik kana diangge naon kawonannya kade sing lebar kur mah ku Gusti teh dinaon dikeret urang teh nya dipasian ku Gusti teh ah mana mah cleuk ai diangge ku urang kana naon kana kaawonan iya mah bahasa logika emutan urang dasi itu mah pantas atuh
naon dipaket itu ge da loba keneh sesana. Nya lain paling pantas. Nah cita teh naon? Saleuheung, saleuheung nya. Saleuheung eta mah da dipake kitu ge da aya naonna. Sesana langkung malah langkung sesana ge nu kitu teh aya urang mah Gusti. Paripaosna mah yang naon? Yang kebutuhan pokok urang itu kasubun ih ngaran diangge naon? Untuk paruguh itu istilahnya mau diangge kau anu kakiat tapi pas istri bojo atau napi naon putra nyungkeun oh pihak diangge naon oh diangge anunya tak kata mah khawatir pisannya tamanya ketir pisan itu wa qawi yakinana fi ma rajaitana wa qawi sareng moga Gusti masian kakiatan ka abdi ya yakinana kana kayakinan abdi wa qawi sareng kiatkeun Gusti kakinana kana kayakinan abdi keur usum pandemi kieu teh atuhnya segala susahnya segala susah pisan kahirupan orang teh Gusti ya Allah kaditu-kaditu teh aya kaditu-kaditu teh aya sakeu aya we naon anu ngabibita aya anu naon ngajak-ngajak geus lah yeuh ning hiu milu ka urang pokona mah terjamin hirup naon syaratna geus leupaskeun agama anjeun ah bisi kitu naudzubillah nu kitu mah kayakinan orang we kana eusi doa anu tadi we lah kayakinan orang karena isi doa nuti awal-awal kene tah kuatkan kayakinan bahwa tuh ayah dan tiasa ngalangan karena kan kanimatan kanimatan orang mau ngalangan karena kebahagiaan orang mau ngalangan karena tahu tak eta sih yakin eta kuatkan keyakinan eta we insya Allah dan terkadang orang teh apa iya doa nuti awal teh ngan terkadang keyakinan ki kira gitu. Ya keyakinan gerang orang jantar ya lemah ayah masalah keyakinan agama Islam muanya muanya walah sing dititan naon oge lah eceu lah pokona ieu eceu bakal dijadikeun naon gubernur mbong lah jikeun gubernur kariweuh nya daripada kudu ngapaskeun agama mah oh aya cerita Bu zaman Umar bin Abdul Aziz nalika manten nuju janten gubernur anjeunna ngutus pasukan pikeun nyerang Romawi terjadilah pertempuran 20 jami katawan pasukan si teh Umar bin Abdul Aziz teh kusaha ku kerajaan Roma Romawi dikumpulkeun anu 20 teh eta tawanan pasukan Umar bin Abdul Aziz teh ku kaisar tehnya ku kaisar Romawi dikumpulkeun dipanggil hiji-hiji teh ieu teh 20 jami contoh hiji-hiji hei mane ka hiji ka dieu ceuk kaisar Romawi teh karep anjeun lamun daek pindah karena agama kami, nyembah karena berhala, ku kami bakal dibere kedudukan janten bupati di wilayah anu, teras anjeun bebas bade milih istri mana wae, ku kami dibere yuh mahkota, ku kami dibere yuh tongkat kepemimpinan, kop. Tapi lamun anjeun teu daek, pindah karena agama kami, nyembah karena berhala, ku kami anjeun bakal dipancung dibunuh. Dipanya. Kumaha cik eta jamin ka hiji? Moal ku kami moal diberikeun agama kami moal dijual agama kami mah. Ngamek tah saha teh? Kadek. Lenyum eta. Ngakur holong teh eta teh naonna? Mastakan teh nguriling kitu. Dina eta lapang teh teh. Ya ayuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mar dia wadhuli fi ibadi fi janati perlu hiji pluk dipayuneun saha payuneun eta kaisar Romawi ngamak teh kaisar Romawi asa dilecehkeun nya eta mastaka geus coplok tiasa naon keneh nyarios panggil hiji deui heh kamu deui kapayun sami kitu anjeun lamun pindah kana agama kami nyembah berhala kamu bang dipasian kedudukan gitu lamun teu bunuh kumasih lu kalau teh moal abi moal ngajual karena agama kami moal kayak karena moal dijual kalang kaek wah cung deh nyarios deh nawan doa nanti dina aswa ahakoh sami doa nanti seputus gitu kayak nang ayatnya seperti itu rodiata mardiah gitu sami masih kuring te kirang apa
ayat kena ayat nate. Nomor di ayat mar di rodiah sami rodi rido gitunya. Ras ngahir ngarene, lop ngahiji jeung nu kahi, kahiji ngarene dua. Ngamak deui tah si kaisar teh. Sareng katilu. Ye nu katilu dieu. Mun eta mah soak kurang naon? Kurang kiat keimananna, kayakinanna. Kumaha maneh? Oh, abi mah siap, siap cenah abi pindah siap, siap kana agama pangrasa no. Oh, siap cenah. Siap lah cenah abi masuk cenah. Cekap menteri nate. Menteri catat siapa ieu? Daekeun tah pindah kana agama kami catat. Sok catat. Ai cek patih nate, cek menteri nate nya, cek menteri agama nana murnya, menteri agama nana kasoba pindah agama. Cek menteri agama nate. Kela kela cenah. Punten pangrasa baginda. Ieu ulah kapercaya cenah ka si eta. Nah margina, iya, candi coba mah ulah kapercaya. Coba heula. Laras teh eta manehna siap berpindah karena kami. Kumaha cara nyobana? Cobaan. Lamun anjeun bener. Daek pindah kana agama kami. Tuh cokot tina antara babaturan anjeun sok bunuh ku anjeun. Canak tah rencanaan 20 teh teh. Kae ku si eta teh. Mugi papusna eta jami teh. Oh tuh gening menteri bener sih tamah cina nawan nya bener cina daik kan orang kudaik ngebunuh tuh babaturan anak cek menteri tekeng langsung percaya gitu baginda raja kaisar manehna hayang naon hayang kedudukan daik nepi kan ngebunuh rencangna pada itu rencangna baladna babaturanna. Komodoi atau lamun teh mah eta manehna nalika di pasian naon kedudukan hayang hayang ngarebut kekuasaan anjeun bagina pasti bagina teh bakal dibunuh cenah. Ya Allah nya euy, kade kowe sakalian, di kade kita nu katilu teh. Tutuh mah naon? Nya murtad ongko nya dibunuh. Naon ngagorolong sami ngan ngaos ayat teh ayat siksa eta mah. Geuning heuh teh mah geuning disiksa abdi teh. Akhirnya mau naon agama na lepas disiksa tak gitu tak kurang malah kuhahan naon malah ulahnya ulah dugika naon dugila moal siang naon insyaallah orang mah kan orang pasti dina keyakinan kayakeun naon keyakinan anu naon sebenarnya teh anu masalah bahwa Allah mah bageuran ka urang sing yakin bageuna Allah teh ulah dugika urang ngarasula putus asa naon si Allah mengkaki teuing ka urang teh sing yakin Allah mah bagiran ke orang suatu saat orang mulai orang ngadoa sing yakin doa orang bakal dijabah soang dijabah nah si Allah mah badai ayuna badai engke badai digetoskeun sing yakin Allah ngaijab dulu ini astajib laku gitu sing yakin gitu teta mata orang juga kayak kan Gusti Allah pima rojaitana dina ketingkatan keyakinan nepi ka hareupeun ku Gusti pima dina tingkatan keyakinan rojaitana anu ngeresakeun Gusti kana kakak ka kami Gusti teh atuh nyuhunkeun tingkatan keyakinan abdi teh sapatos kumaha sok atuh pasihan abdi kakiatan kau keyakinan eta Gusti kitu urang mah urang mah kitu lah bahasakeun urang mah Gusti teh ngareupeun ka abdi teh keyakinan nu sakit nu sampurna nu sae atuh Gusti pasihan kakiatan keyakinan abdi teh tah kitu sok. Wangsurna ala adaina pidohiri wal batin wangsurna sarang muga Gusti nulungan ka abdi sadayana ala adaina karena musuh-musuh abdi musuh abdi nu mana pidohiri dina dohir wal batin sinu ba batin bu ai dohir aya musuh aing salah teh aya musuhnya jami kafir tapi aya mah alhamdulillahnya kafir ge teu ngamusuhan urang de teu aya tapi nu mana nu berat al batin tah musuh batin naon mah terus ngagorogotan nyiksa wae eronya ngaheureun wae ka urang mah nya ngagoda wae naon setan da anu ngagoda wae kana mana mana urang da Gusti awak mah jaga tapi tetep setan mah teh geus cicing leuleus lah puasa mah cicing kitu nya calik di bumi leuleus pra jaga awak lumpatan da kitu. Terakhir wa as'alukallahumma bima salaka bi oli luka Ibrahim alaihi salam wa as'aluka sareng abdi nyuhunkeun ka Gusti Allahumma ya Allah bima ku perkara salaka anu nyuhunkeun ka Gusti bihi ku itu masaha holi luka kakasih Gusti Ibrahim alaihi salam naon Gusti sedina Ibrahim nyuhunkeunana minan nuri tina nur hidayah wal yakini sinareng kayakin sami sareng tadinya Allahumma dina sinareng Allahumma kawi yakinana tuh
Gusti Nabi Ibrahim teh nyuhunkeun ka Gusti teh cahaya hidayah sinareng kayakinan. Abi ge nyuhunkeun Gusti, tah kitu lah bahasa urang mah. Sami-sami abi nyuhunkeun nukit, nyuhunkeun eta. Terakhir, wa masalah ka bi Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam minan nasi wa taufiqi. Sarang Gusti abi ge nyuhunkeun kanan ropi anu paratos nyuhunkeun kakasih Gusti. Nasa dunungan abdi nyaeta ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naon nyuhunkeunana? Minan nasri tina pitulung wa taufiqi sarang pitul taufik tu. Gusti kanyu Rasul teh dunungan abdi nyuhunkeun ka Gusti tong pitulung sinareng taufik abdi ge nyuhunkeun Gusti ta eta. Innaka Hamidum Majid, sanyana Gusti eta dat anu maha terpuji, Majidun tur maha bageuran, maha mulia tur bageuran kitu, kitu. Bebete doa urang sok. Tah ieu doana teu doa ngilangkeun kasusahan. Allahumma inni abduka. Duh, teu kabujang waktosna. Kumaha geuna ge asar, hatur nuhun. Kagawi perhatasanna mah tanya kekiranganna, sinang kalepatanna. Ia mungkin lepat na ketina sumping na tina kebodohan sing goreng sinarang katerangan yang musim goreng ngelesna sumping na ti Allah subhanahu wa ta'ala hadanallah wa iyakum ajmain subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik wallahu a'lam bishawab wallahu muwaffiqun thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalim ala sayyidina Muhammadinillahi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu sayyidina Muhammadin illazi ya nabil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin Allahumma salli wa sallim sayyidina Muhammadin illahi ya nabil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Langsung ada.